zaman bahula di hiji pasir jauh di kota Kalimantan. Hirup hiji randa miskin jeung putrina. Putrina randa ngarena Darmi katingalina geulis pisan. Tapi hanjakal angina boga kebiasaan goreng budak awewe. Eta teh henteu ngabatosan ibuna melakukan pagawean di bumina. Indungna mimiti siap-siap ka sawah rek digawe ajak Darmi ka sawah. Darmi, hayu bantukan ibu ka sawah. Embung abu, engke kukurang kotor, urang ka dandan. Tungtungna indungna ini ka sawah sorangan. Kayaan iya lumangsuna unggal poe. Basa indungna balik tigawean Darmi. Darmi deui minta gaji indungna pikeun meuli parabotan kagelisanana. Darmi buku. Mana gajina? Tah. Mane mah jadi budak di sana minta duit bae. Cek urang beak. Urang kudu beli nu anyar. Poe ka poe. Akhirna si anak hayang nurut karena kahayang indungna. Teh kabaratan kemana-mana jeng indungna. Tetapi budak kieu ngajukan syarat. Jeng yen indungna wenang kon ngaku yen manehna teh indungna di publik. Salaku indung tantesna hantena nyeri ngadungana. Tetapi indungna oge setuju. Mimiti asup ka kampung, para warga nitip ka manehna. Mata kataji ku kagelisan eta mojang, utamana para nomoman desa anu teu weleh nitip rupa eta mojang. Tapi pas ningali jalma nu leumpang ti tukangeunana, eta asa beda ka ayaana. Hal eta nyieun jalma di Cilma katanya-tanya. Eh, iya teh geus pisan. Kawas malaikat desa warga heuh. Ari ka mana? Ari kenalan. Hai geulis eta saha tukangna? Anjeun sanes. Lain-lain ieu mah pembantu urang. Hai manis, saha teh yakin eta indungna? Lain ieu mah pembantu urang. Astagfirullah. Nyeri indungna ngadenga eta hatina akhirna indungna ngadoa. Gusti, kakak tak kuat jeung nan ieu. Kutuk bae budak ieu. Akhirna indungna ngadoa. Ibu ampun, ibu maafkan hati selama ini buat salah. Ibu maafkan, Nak. Dina akhirna batur anu tiba-tiba terkena kutukan jantan batu.